da'i wa saqaw. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal hatimi lima sabaka wa nasiri al-haqqa bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi qadrihi wa miqdarihi al-adhim. Ya man biyadihi maqalidul khairi kulluha wa ilahi yarji'ul amri kullihi. Ya fattahu ya alimu, ya fattahu ya alimu, ya fattahu ya alimu, iftah alaina fathan qariba. Sukrining puji hayu urang sami-sami panjatkeun kadat ilahi robbi. Dat anu sahiji tur dat anu maha suci. Sadaya puja hayu urang sami-sami panjatkeun kadat anu maha kawasa. Sabab teu aya deui dat anu maha kawasa. Di saanterona alam dunia uteuk tanga walam taba. Teu aya deui iwati dat Allah Subhanahu wa taala anu murbawi sesa. Teuirap syukur urang sami-sami panjatkeun ka dat anu maha gopur. Dat anu seueur narima syukurna oge Allah murka ka jalma anu teu daek syukur. Komo lamun kaayaan hirupna bergelimpangan dina kubur. Mangga we oh, syukur gitu. Bari tuh lagi nyeri nih. Jadi ayeuna penyakit hayam anggodas teh turun ka urang. Jadi teuur kabeneran pribadosna karena sang gitu nya. Kamari mah tuh teh nyeri tadi malahnya. Hayang bobot di tabuh. Sabara ti tabuh 11 wengi. Biasa bobot-bobot tabuh 2 wengi. Teh teh nyeri teuur. Terus ngawas bibinya tuh di masjid balik di jalan mengintai duit baru 11 dongkap kampung itu tadi ikan bobo gitu ayah pada yang lungkup gubuli gitu nya gugur panjang gubuli nanya tadi terus baru begitu deh jadi terawas nah gitu nah kalau mau deh kamu orang kayaan hidup bari kok kukur mah di samping mah bisa tidur teh nya. Kukur mah bisa tidur insyaallah engke oke maka disung buka tarik amin amin ah kukur mah amin batur eta mah keur batur ka urang mah udah jamaah hadirat rahimakumullah alhamdulillah wasyukru ala ni'amillah kalawan inaya Allah subhanahu wa ta'ala dina ieu waktos pribados wasilah guru urang sadayana kamari saurna teh urang ngayakeun peringatan Rajaban atanapi peringatan Isra wal Mi'raj dina pangaosan ibu-ibu saur pribados insyaallah itu jadi pribalas hadir teh sanes bade ngaos tadi bade ieu mah pribalas ngaos tami kitu nya ngan ieu mah kalawan kudrat dirodat Allah bu hajang nyai make ngasihan waktos nya amin teh amin amin bu hajang amin amin gak pernah enak ayat jadi 40 jalmi ayat ayatnya katuliskeun bu hajangnya amin tak kumar kisah kitu satu acana pribahas mungkin ngabahas tentang peristiwa Isra wal Mi'raj Rasulullah SAW salih paling ulas mungkin anu paling utami nama guru urang sadayana pangintennya yaitu jamaah pangosan anu keliling dasar oh anu pribadas kantos ngosnya di Masjid Haji Olim di pangintennya di Masjid Haji Olim kita ke Sumping Sadayana. Nah, ke Sumping Sadayana kawasannya. Ayeuna Sumping Sadayana? Heeh. Padahal tempat anu indahnya. Ieu mah indah kasida indahna, malah ieu pila teh pila satu sejarah. Katineung rasana ieu mah. Naon ge pila na ge? Apa nedenga? Katineung rasa. Jadi satu sejarah anu membawa kana naon syariat
perjalanan Rasulullah SAW Isra wal Mi'raj. Para ibu sadayana, lamun ku urang ditingali dina perkawis peringatan Isra wal Mi'raj. Isra wal Mi'raj ieu teh aya mangpirang-pirang faktor intinya. Aya tilu faktor anu anu terjadina ieu perjalanan Isra wal Mi'raj. Hiji golongan jalmi nyatana Kanjeng Rasul Rupa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaduana urang terang ayana ieu terjadina Isra wal Mi'raj teh nyatana ti hewan. Hewan anu namina burungnya. Burung teh adalah salah satu hewan anu ageungna disahanapeun budak disaluhkan pikol eta namina burung. Tapi eta hewan tersebut anu istimewa dibanding hewan-hewan anu sejen. Lalu sebabnya sabab eta burung eta mah langkung sae utupakan tilimah lamun ayeuna mobil Fortuner itunya. Mobil Fortuner pan mobil Fortuner upami ditumpakan ya aya logok teh teu raosna. Aya logok teh raos biasa we kitu teu geudrag geudrag gajug. Tah ieu mah bawa mobil Fortuner mah lamun ka logok tetep logoknya nu mudun. Tapi burung mah kaistimewaanna eta burung mah lamun anu mudun teh geus datang kitu. Upami anu nanya biasa datang teu nanya. Naon sabab? Sabab sebleker mengker jeung sebleker payun teh otomatisna bener-bener otomatis ku Allah. Di mana-mana aya nu mudun sebleker payung teh manyangan dedenya. Upami aya nu nanya sebleker pengker manyangan. Jadi otomatis ditunggangi ku Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi rata we kitu. Itu. Deui ka istimewaanna lamun lampu mobil Fortuner. Yang ternak video misalkan kekuatan sampai 5 kilo kalau ada halangan ke mengkol tak etak burung apa keistimewaan nanti ketika ditinggal yang kesat tumpung dulu satu tumpung berbeda etak burung ketika ngalahkan nanti satu tumpung anjena atau etak burung ngalingali ngalahkan lho kayak gitu jika dinyak lagu hebat di mana no, ada langkung teh hebat di mah mobil Dakar. Aya mobil Dakar itu. Aya nama mobil teh lain mobil Unsa wae, aya mobil Dakar. Aya Dakar teh mereknya. Jadi mobil pamaket anu aya. Kitu. Dakar aya mobil Dakar. Ta eta burung nomor 1. Nah, Ibu terjadi na ieu Isra wal Mi'raj teh adalah di golongan malaikat kan diwakili ku malaikat Jibril. Tah terjadi Isra wal Mi'raj. Para ibu sadayana, Isra wal Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aya anu disebutkeun hukumna. Aya anu disebutkeun hikmahna, aya anu disebutkeun fadilahna, aya anu disebutkeun sebabna. Jadi aya opat naon tah? Aya opat aya opat kesimpulan. Hiji aya hukumna, kadua aya hikmahna, katilu aya padilahna, nomor kaopat aya sebabna. Gitu. Insyaallah Ibu Serena mau dibahas sadayana lah. Kumaha geus mun dibahas sadayana eta mah kiatkeun waktosna. Biasa di kata 12. Urang salah sawios nanya. Hukumna ngayakeun hukumna percaya kana kaayaan Isra wal Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah fardu ain. Fardu ain. Naon anu jadi dalil? Anu jadi dalil dawuh Allah Subhanahu wa taala dina surat Bani Israil tadi diaoskeun geuning ku guru urang sadayana ku haja itu
Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Itu adalah. Kata ayat suci Al-Qur'an itu dengan Allah Subhanahu wa taala. Naon ibu ayat Al-Qur'an? Urang masuk karos Al-Qur'an asap. Sarena asapnya bari dekat ningali oge belan dinu caang bicara karo caang terus ngau kaca bakat tingku urang naon hoyo maos Qur'an sabab fadilah tina maos Qur'an kacida agungna sakumaha para ulama nyarioskeun naon ai Qur'an. Qur'an teh wal wa'al munajjal ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam liqijadi bisurati minhul muta'abbad wa bitilawatihi. Qur'an itu adalah anu dilapan anu diungsurkeun ka kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu dipisah-pisah kalawan sapirang-pirang surat tuh anu ketika dibaca eta Al-Qur'an teh jadi ibadah. Aya Al-Qur'an aya Al-Qur'an beda punya aya Al-Qur'an aya Al-Qur'an tuh Al-Qur'an mah tonggorin kaayaan kurang dibaca anak ibu kurangnya anak kurang lagi jadi ganjaran di si ayah nah, tadi geningnya nanti tadi teh mau salawat cuma jadi musri bahkan ayah rejami anu rekan pun jangan ngaca Qur'an ayah kurang pun bisa baca asli sehari penyawak hati kebijuan anak tenang ngajar kertek kosmonya ngabu bulu kelapa ayam gitu bang ayahnya ayah jalmi anu itu nekat jen jangan cina baca Qur'an itu bisa tanya hati nama kosmonya ngabu bulu kelapa secara logika kurang upami monyet ngabu bulu kelapa berarti terang etamanya tujuan nama ayah jalan kelapa komodai urang ngabu bulu Qur'an dibaca tadi oke dicari ke wahua alabul hijrapan anu aluna jalu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam lin injaji bisuratin minhul mutahabbadu bi tilawati adalah lapan-lapan anu dilunsur ke kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu dipisah-pisah ayat itu ayat surat ieu bahkan dijadi ibadah ketika kurang dibaca itu pokok kurang mari terangkan anu-anu aja kan hartos jeung tujuan anu diamalkeun eta langkung. Sehingga wajibnya orang percaya karena peringatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu disebutkan barduna bardu aen bardu a kitunya kumacana lamun ngayakeunana ibu ngayakeun peringatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ieu di dieu hatapi di mana bae hukumna jadi bardu kifaya kitunya. Ai patu kipaya kumaha ibu? Patu kipaya mah upami di dieu aya urang geus ngayakeun, dina sana teu ngayakeun, teu jadi masalah. Datus katutupan. Tapi keukeuh, walaupun patu kipaya berarti anu sege nu teu ngayakeun teu kapake patu kipaya mah nya. Da komo deui urang naon? Urang hoyong kengeng padi. Kaeng utama, kaeng sapa di Kang Jo? Rasul. Mata geuningnya orang cinta kakak Rasul cinta cintanya orang kakak Rasul salah satu yang cinta orang kakak Rasul teh adalah ngayakeun peringatan kakak karena ayana Isra wal Mi'raj tong jo Rasul kitunya sabab sapalina ulama ngadawuhkeun man ahaba sayyi'an aksaro andikri urang seueur mika cinta kakak Rasul tatarapi urang mika cinta hiji perkara maka otomatis kurang kudu seueur nyarios ke anak seperti urang ieu geuningnya ibu-ibu keresep karena paayaan si Idoy si Idoy belang penting ditemuan beres naon beres pada urusan kakak Tuhan berhubung ke si Idoy dong sebab kurang resep kan cinta ke si Idoy jadi ketika urang mikir cinta kan hanya perkara buru-buru urang nah ayeuna urang masuk ke kanjeng Rasul buru-buru peringatan
kekayaan sejarah Rasulullah. Sebab tina kekayaan peringatan sejarah Mi'raj Rasulullah, Isra Mi'raj Rasulullah SAW. Ya, mangpirang-pirang keutamaan. Cinta orang yang jelasnya, saya tak. Karena itu ayat yang disebutkan padilahna, hikmahna, kapilukna, ayat padilahna. Kurangnya nak padilahna, padilahnya. Sebabnya, kegiatan. Padilahna keayaan Isra Mi'raj Rasulullah SAW. Isra padilahna ayat tilu ibu. Isra padilahna tilu. Kena hukum hikmah nama kena ke orang langsung baik. Padilah ayat. Isra hikmah ayat tilu. Mana? Hiji tahsisat lima kawin mahabah. Hiji adalah ke ayat sanes pikir nang tukul makom rasa cinta orang kakang jelasun. Tadi gini ayat jami anu nyebatkan musri maca salawat. Ayat jami kasih lebar lebih banyak. Pan ciri cinta orang kakang jelasun teh orang adalah maca salawatnya. Maca salawat. Seorang kakang jelasun man sholat alaiya wajabat lahu syafaati. Terus gitu sisa saja mama salawat ka kami wajib ka eta jama pertolongan ka kitunya. Mata alhamdulillah dari ibu-ibu mah di mana-mana alhamdulillah salawat diayakeun beribadah di terima kita di terminggu kitunya. Terus di terminggu enyingna aya di salawat pada asar ayah salawat tawaran jenis cinta kakang jelasun. Nah sehingga ayah nama sudah para ayah nama salawat tepat ya di hati-hati supaya makin seni gini salawat namanya di seni ke kesawiyah itu asal ulah ngarobah karena salawat tau ya penting makin seni itu jadi masalah pas salawat ayah nama gini ibunya. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asal ini wadaraji apakah ya haji Rabbal alami ya umel adun ini wadaraji baca cekolong lain lain dia di sore sore kalain eta tapi digantikan ku salawat berapa ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asal apa kaya di rohkan alami ya India itu India. India. Aceh. Selamat Aceh. Aceh. Ini ulama tadi tanya. Ganti diulang ayat. Anu di kawin terpas assalamualaikumnya. Assalamualaikum ya. Ya Rasulullah. Assalamualaikum. Habibi. Ya Rasul. Ya Allah assalamualaika ya ya Rasulullah aika ya habibi ya habiballah ya habiballah. Itu adalah orang sirai sana salah satunya orang ciri cinta kakang jok pakai seni ibunya. Padahal apa zaman seni dunia tanpa seni kurang indah. Coba ibu dandan. Ibu, ibu dandan namun tanpa seni. Acuk ibu cukup pe geuning ayeuna aya deui nya kebaliknya. Lawon di dijahit dikit ukeun jiga pakan jadi nah. Eta mah seni kasenian, tapi da acuk soalna mah. Kita we kan kurang seni.
tampilan mo ng seni mawa indah. Ya. Dunia akan seni kurakir. Kenal salawat ke pakai seni ya. Yang penting udah nambah. Udah keluar di koridor untuk salat. Gitu nya. Nah, itu adalah seni cinta udah. Jadi kahigina padilah dina kayak Isra itu adalah makhluk cinta, ibu. Padilah pinakayan isra adalah tiga nawa, tiga nantukan apa nanti tambah. Cinta kajal malu, cinta malu. Atau iman kata Rasul, aja dikira tambah apa? Kukur kajal malu. Seperti mana? Ketika diceritakan kukur Rasul, anjun satu salah sana ke Isra wal Mi'raj. Kedua golongan, hiji ka golongan para sahabat nyatana Syaid Abu Bakar Siddiq. Kuma Sayyidina Abu Bakar Siddiq dirinya langsung iman. Iman, maka dicarioskeun ka imanan Abu Bakar Siddiq lamun dibandingkeun jeung ka imanan para mukmin anu aya di jalmi al-dunya ieu, maka anggeun keneh imanna Abu Bakar Siddiq. Sabab anjeunna begitu Rasulullah SAW nyarioskeun atos melaksanakan Isra wal Mi'raj, anjeunna paling utama anu percantan kana ayana Isra Mi'raj. Gitu nya.